Kanjeng Nabi ngajamin ka anak yatim dina Idul Fitri pangsaena musim bade angkat ka masjid bade netepan Idul Fitri aya budak sesegrukan nangis pipir masjid baturna arulin rayap rame senang bungah keur arulin manehna nyalindung semu sedih bingung nganggo kawai tambal butut ngalang layung kapendaku Rasulullah ras dibujeng ditaros kunaon nangis bae ujang pan ieu teh dinten bunga dinten senang geuning ujang nangis kawas euker bingung jawabna teh aduh Gusti aktos pisan ieu dinten bunga dinten seneng pisan seneng soteh ka jalma nu gaduh rama keur ka abdi mah ngaraos teu sugema ku ayana Idul Fitri manah ringrang inget kana diri hirup teh nyorangan kieu rasana nu ditilar ku Rama hirup sangsara beda sareng sasama teras ku Rasul teh dipangku dirawuh aduh ujang tos ngahudang macan turuna iraha jeung di manara matilar jawabna teh cenah waktos perang Badar nu dipingpin aku Kanjeng Rasulullah duka teuing anu manahan teu wawuh abdi ngagangsing hoyong meser anggoan kanggo senang bungah sareng rerencangan tapi ibu kaab dikalahkah nundung atos tilu dinten ieu abdi pundung aduh kasepnya dedeh teuing ujang apan ieu Rama Gusti Rama ujang hayu urang ngadeheus enggal ka ibu Aisyah di bumi urang gentos baju Kanjeng Rasul bari nangis hai Aisyah ieu putra urang anu nuju susah nyaeta Ramana teh parantos tilar dina waktos pupugetna perang Badar dawuh Aisyah teh bae putra ibu
tos di mana urang siram gentos baju. Hei Fatimah ieu angkeun rai anjeun. Hei Ali gerak aku dulur anjeun. Mana cucu Dede Hasan sareng Husein, ieu mamang anjeun gerak ajak ulin. Fatimah Ali Hasan Husein mideudeung angkeun dulu rai teras di bubunga dugikakeun leungit rasa kayatiman ngangkeun ibu Rama Rasul anu heman. Saur Hasan Husein yuk mang urang ulin sareng batur urang ameng ulen lilin teras ameng suka bungah ulin gatrik Rasul teras ngalakonan Idul Fitri tasakitu riwayatna Nabi urang ngajamin ka anak yatim contoh urang. Pikeun contoh urang keur hirup di dunia tiru ahwal ucap Kanjeng anu mulya. Mudah-mudahan urang husnul khotimah mau tetep iman Islam pasti geuna susuganan ieu ageng manfaatna kanu maca anu butuh syafaatna. Sareng urang diangkeun pisan umatna umat Kanjeng umat anu pangmulyana sareng urang ngarep-ngarep syafaatna anu dingaranan syafaatul udma